Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Sim kuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Curela cilung darwata majuna rajang matakeun pedangna. Sawuk yuk rilap hush. Angin sameran panarajang pedangna bisa karasa ku si jari sakti nebak kana badana. Harita si jari sakti jerimna ngacorelat bari curug katuhuna digerakeun. Seut ser hush tang koreweng. Pedang darwata jadi ngoreweng waktu bantrok jeung angin sameran pedang tanpa wujud. Kacileng darwata mundur ka tukang mancuh kentang tunganana merhatikeun ka si jari sakti bari karung ngakeundeng omong sorangan. Ngagunakeun ilmu silatan nahaus si jari saktinya. Pedang aing nepikeun kang leweng. Aya angin sameran anu datang ngahantem kana pedang aing. Nepikeun ka nimbulkeun sora anu ngapelentrang. Aneh. Dengar ilmu silat naon digunakeun ku si jari sakti. Anu katingali ku aing saukur ngagerakeun curug katuhuna. Ningali darwata ngahulang bangun anu ngemuka kaget, si jari sakti terus nyarita. Alika henteu kudu ngarasa kaget darwata. Sanajan kuring teu ngagunakeun senjata atawa pakarang, tapi kuring bisa ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Anu matak tong kaget mun tadi kuring bisa nakis sameran pedang Andika. Darwata kerung ngadenge si jari sakti nyebutkeun jurus pedang tanpa wujud, kawilang kaget oge sabab Mbah Pasir Batang anu jadi guruna kungsi ngajelaskeun ilmu silat anu disebut jurus pedang tanpa wujud, kawilang ilmu silat tataran pinunjuk. Pikeun nutupan kakagetna harita darwata saga tiri nyarita di barungjang seuri. Jadi anu kitu Pak, tu jurus pedang tanpa wujudnya. Jadi penasaran hayang jauh lebihkeun ka mana kehebatan jurus pedang tanpa wujud. Anu digunakeun kumaneh jari sakti. Nah bakal mampu ngimbangan ulin pedang ti Pasir Batang, ha? Nya bisa jeung henteu ngimbangan mah kari kumaha behna we darwata. Sabab ijen jajatena oge pantacana kasan. Malah kuring sarua ngarasa penasaran hayang ngabuktikeun pikeun ka mana kahebatan ulin pedang Pasir Batang teh. Nah mampu ngimbangan jurus pedang tanpa wujud. Alam jadas ya. Siga nu anggap enteng ulin pedang aing. Tadas ya dari sakti. Modal sia. Curela cilung sawuk. Wush. Darwata majuna rajang pedang nalir upama anu dicacar bolangkeun ngarah kana kalemahan anggota badan lawan. Oro kaya si jari sakti oge lain jago atah-atah. Harita bari ngagunakeun ilmu pangenteng badana. Jerimna jojorlatan di antara sameran pedang lawan, harita si jari sakti ge ngagunakeun deui jurus pedang tanpa wujudna. Malah rina saukur nakis pedang lawan. Tapi telu kali angin sameran pedang tanpa wujud silih susul anu kahiji ngarah kana pedang lawan siuser hush tang angin sameran anu kadua ngarah kana lebah beuheung lawan. Darwata kaget teh dikatang gajeng loncat ka gigir siut ser hush datang di angin sameran anu katilu ngarah kana cangkengna. Darwata matakeun pedangna nakis angin sameran pedang tanpa wujud anu ngarah kana cangkengna. Heyuk sauk terang karasa ku darwata harita leungeun katuhnya kelan pedangna karasa ngegeter asa komper. Darwata ngahulang bari ngakeundeng ngomong sorangan. Dan jurus pedang tanpa wujud segala cukup pabayakeun oge jana teh. Sangkeng aing hampir kabenangan ku angin sameran jurus pedang tanpa wujud.
karena ya kayaan aing kudu maju pasangan jeung si Wati ya mah ya ngagunakeun jurus ilmu silat libas papas kemarin anu kudu digunakeun secara babarengan jeung si Wati sabab mun saukur ngandalkeun aing sorangan can kang tu bakal mampu ngukulan jurus pedang tanpa wujud digunakeun ku si Jari Sakti. Darwata harita nyelang ngareret kalebah tempatna Darwati anu jadi adi sakamaranana. Anu direret ngarti kana maksud anu jadi lanceukna. Corelat cireng. Darwati ngacorelat tuncat saterusna maju langtung di gigireun Darwata. Ningali si Jari Sakti jadi nying hareupan dua urang lawan, harita si Banteng Wulung nyarita semua anu wagero. Woi! Kang Jangri ngati-ngati Kang Jangri. Lawanan dua urang lawan. Madahang eta nganu wanojaan mah. Ngeungeus we narungna ngejenganteng Kang Jangri. Ngasamira ku hanteng teu bisa ngelehkeun wanojaan. Woi, Darwatian, Darwatian. Lamunan bener jangwara wanitaan. Masuk ngejeng hurang sia narungna ulang ajar. Lain ngalah ka rempugan Kang Jangri ngalah ngupa. Ngasok eta Darwatian mah. Sina lawan anteng we Kang Jangri. Si Jari Sakti nyelang ngaret ka si Banteng Wulung bari ngantelkeun curugna kana bibirna. Mangrupa isara sangkan si Banteng Wulung jempe tong loba nyarita. Sedengkeun Darwati adi sakamaran Darwata anu geus nangtung di gigireun lanceukna harita neuteub seukeut ka si Jari Sakti bari tos nyarita. Tangtungan jeung rupa Andika bet narik perhatian kuring Jari Sakti. Sigana cocok jeung hade kacida mun urang bisa jadi pasangan dina harti ngalaki rabi. Ken we Anikanti mah da bakal aya nu mawa ku Kang Darwata. Nyata lanceuk kuring. Jadi adil meureunnan mun kitu mah. Kang Watanya. Enggak bener. Kuda mah gitu Wati. Agang satuju kana eta caritaan. Artina anu dilugikeun. Sabab Anikanti kitu deui si Jari Sakti. Masing-masing geus boga gantina. Kumaha satuju mun kitu Jari Sakti? Si Jari Sakti masih tetap bisa ngadalikeun diri. Henteu kapancing amarah ku sikap jeung caritaan dua urang jalma nu aya di hareupeunana nyata Darwata jeung Darwati sapasang pedang ti Pasir Batang. Katinggali ku si Jari Sakti harita Darwati geus mecat pedangna. Si Jari Sakti ngabagikeun paneteupna ka dua urang lawana terus seuleutik bari tos nyarita. Jalan pemikiran jeung caritan Andika mangrupa tawaran anu narikana perhatian oge. Sok sanajan memang mahiwal beda jeung pamikiran jalma anu normal. Tapi taya bayana lah. Kuring bisa narima sarta bakalnya tujuan kana eta kahayang Andika duaan. Syaratna gampang, nyata Andika duaan bisa ngabuktikeun kahebatan ilmu silat libas papas sakembaran. Sarta mampu ngarubuhkeun diri kuring. Andika ulah bakal ngerasa percaya diri Jari Sakti. Peda boga kamampuan ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Sapasang pedang ti Pasir Batang salila makalangan di dunia kajawaraan di mana maju tarung babarengan. Kacan kungsi aya lawan anu mampu ngimbangan ilmu silat libas papas sakembaran. Ilmu silat khusus anu digunakeun ku kuring duaan. Jadi lebar temenan mun laki seperti Andika anu narikan hate kuring nepikeun ka kudu cilaka. Teu kudu loba ngumbar caritaan Darwati. Mun memang karep jeung kahayang Andika hayang bisa laksana jadi kenyataan. Buktikeun ku Andika duaan. Kahebatan sepasang pedang Pasir Batang. Kuring hayang ningali tapi ka mana kahebatan ilmu silat libas papas kamaran teh. Mane bener-bener nangtang Jari Sakti. Mantong kaduhung sakedeung deui mane bakal rubuh maring lama Jari Sakti. Urang geus teu kudu loba carita ieu mah Wati.
Urang buktikan kehebatan ilmu silat libas papa sakembaran. Benar Kawata. Siga nama pikir ngawujudkan karap jeung kahayang urang duaan. Kudu lebih ti heula ngarubekeun si Jari Sakti. Urang kudu bisa ngarubekeun anu jadi lawan Kawata. Darwata jeung Darwati harita ngabagi diri ngatur posisi pikeun maju babarengan. Karepna bisa ngarubuhkeun si Jari Sakti dina waktu nu singket. Saya gak diri Jari Sakti. Urang mimitian ieu tarung. Jorela Cilung Darwati anu leuwih teu maju narajang. Jorela Cilung Darwati jirimna ngacorelat milu marangan kana panarajang Darwati adi sakembaranana. Ilmu silat libas papa sakembaran mangrupa ilmu silat anu khusus digunakeun ku sapasang seperti halna Darwata jeung Darwati. Tata gerak panarajangna sok sanajan dina jurus anu sarua. Tapi arah sasaranana beda-beda. Arah sasaran panarajang Darwati mah ngarah kana bagian anggota badan luhur tina beuteung tepi ka sirah. Sedengkeun sasaran panarajang Darwata mah ngarah kana bagian ti beuteung tepi kana suku anu jadi lawan. Mun seug si Jari Sakti henteu mibanda kamampuan ilmu pangenteng badan anu geus kalati asak mah bisa dipastikeun tangtu bakal kawalahan ngayunan dua urang lawan. Anu lain bae ngabagi arah sasaran panarajangna anu beda. Tapi kacepatan gerak jeung daya panarajangna oge kawilang ngabahayakeun. Lengah balangah saeutik we. Tangtu bakal aya anggota badan anu kabeunangan ku sabetan pedang lawan. Ngarti kana kaayaan nu keur dising hareupan ku dirina dina waktu harita. Si Jari Sakti ngagunakeun kamampuan ilmu pangenteng badan sapinuhna. Jorelatna jirim si Jari Sakti mangsa nyingkahan panarajang salah saurang lawana dibarengan ku bari malos narajang ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Datang panarajang Darwati, sauk hiup gelap, jorelat los. Siut ser, wush. Angin sameran pedang tanpa wujud ngarah kana tak-tak Darwati. Rikat Darwati metakeun pedangna dipake nakis angin sameran pedang tanpa wujud. Heukang! Datang panarajangna Darwata sabetan pedangna ngarah kana pingping lawan. Sabuk hiup kulap, jelak pros. Panarajang Darwata teu keuna kana sasaran. Siut ser, wush. Angin sameran pedang tanpa wujud datang ngarah kana Darwata kecleng plos. Darwata luncat ka gigir, angin sameran pedang tanpa wujud teu keuna kana sasaran. Kakareke si Jari Sakti mancuh dina tangtunganana, geus datang deui panarajang susulan Darwati. Sabuk hiuk kulap, cerat plos. Sameran pedang tanpa atau sameran pedang anu ngarah kana beuheung disingkahan ku si Jari Sakti. Saterusna malas narajang. Dua angin sameran panarajang pedang tanpa wujud silih susul ngarah kana dada jeung beuteung lawan. Darwati rikat metakeun pedang na ngapendung angin sameran pedang tanpa wujud anu ngarah kana dadana. Seut ser, wush, hiukang. Waktu datang angin sameran panarajang pedang tanpa wujud anu ngarah kana beuteungna. Darwati gancang ngagajeng luncat ka gigir. Seut ser, wush, pros. Angin sameran pedang tanpa wujud teu keuna kana sasaran. Datang panarajang Darwati ngarah kana tuur lawan. Si Jari Sakti ngakentak luncat ka luhur badanna. Ngalayang, sawuk heuk gelap, cileng plos. Dina kaayaan badan ngalayang teu napakana lemah. Si Jari Sakti malas narajang. Tilu angin sameran panarajang pedang tanpa wujud silih susul ngarah kana beuheung dada jeung cangkeng lawan. Darwati kageteun gancang metakeun pedangna ngapendung angin sameran pedang tanpa wujud.
anu ngarah kana beheungna. Seut ser wush heuk tang. Datang angin samerang pedang tanpa wujud anu ngarah kana dadana. Disusul ku angin sameran pedang tanpa wujud anu ngarah kana cangkeng. Curela cilong hush pros pros. Angin samerang pedang tanpa wujud teu kena kana sasaran. Darwata jeung Darwati sapasang pedang pasir batang pada marancuhkeun rangtunganana bari ngatur renghapan napasna. Si Jalik Sakti ge geus mancu dina tangtunganana. Bari merhatikeun anu jadi lawan, Darwata ngomong lalaunan ka adi sakamaranana. Detela, si Jalik Sakti bisa ngimbangan ilmu silat libas papa sakambaran Wati. Geus sababaraha jurus urang narajang. Tacan anu keuna kana sasaran. Urang ajar jurus pedang tanpa wujud. Detela teu bisa dianggap enteng Wati. Ya bener Kang Wata. Ningali keayaan seperti kieu mah. Usah ukur ngagunakeun cara tarung anu seperti tadi mah. Sigana urang kaburu leuseuh biak tanaga Kang. Jadi maksud Wati urang kudu ngagunakeun cara nu kumaha? Ngalah gancang bisa ngukuran anu jadi lawan Kang. Geus saya dipilihan kajabati urang kudu ngagunakeun jurus pamungkas ieu mah Kang. Iwati ku ngagunakeun jurus pamungkas. Urang bakal mampu ngarubukeun si Jalik Sakti Kang Wa. Akang ge boga pamikeun nu sarua Wati. Kalau aku mau ge urang kudu aya di pihak anu unggul. Bener urang gunakeun jurus pamungkas we Wati. Darwati neuteub antep ka si Jalik Sakti bari tus carita. Jurus pedang tanpa wujud nu digunakeun ku Andika lumayan oge Jalik Sakti. Tapi ya ijen jajaten tata nekasan Jalik Sakti. Kuring duaan boga kayakinan bakal aya di pihak anu unggul. Anu matak urang pasikeun ku pungkasana ieu tarung di antara urang Jalik Sakti. Jadi kitu kerap Andika duaan. Kaya bayana. Kuring warek nolak kana karep pamaksud Andika anu hayang geura mungkas rumakuna izin jajaten. Mudah-mudahan Andika duaan aya di pihak anu unggul. Sapasang pedang pasir batang pasti bakal unggul Jalik Sakti. Sakumaha hebatna jurus pedang tanpa wujud, moal mampu ngimbangan jurus pamungkas ribas papa sakembaran Jalik Sakti. Eta geus jadi hiji kapastian anu bakal jadi kenyataan Jalik Sakti. Si Banteng Bulung penasaran siga nama. Mun henteu mere sumanget ka si Jalik Sakti harita nyarita semua anu ngagero. Oi! Kang Jangri! Ngaksok bukti Kang! Kangebatan ngelmu silatan teh Kang Jangri! Mau nama Kang Jangri mudu ngaya di mihak anu unggul. Ngawah ting dituna, ngawah ting dituna jelema nganu jahatan mudu menangeun mah. Woi! Mangnet Darwatian, ngurang ajar si belakok kujubar. Ulah samatan ngaleyaan sia kurang ajar. Sakedeung deui mangneh duaan bakal rangsakeun ngakibatna sia. Wani lakukeun kang ributan ngalangu pas sia. Golabog. Cangkaran kehedan. Ngasok rumpukeun Kang Jangri sia. Ngari wani mah ngari bagug mah sia. Ki Baju Rawa anu nangtung deukeut si Banteng Bulung harita ngaret bari nyarita. Ji nya heueuh. Ulah tarik-tarik naman eta ngomongna atuh Jang Anteng. Jadi kula meni asa katorekannya. Nya heueuh kula ge ngarti. Ulang kudu mere sumanget ka Den Jalik Sakti nya. Cih. Tapi nya heueuh ngomongna ulah deukeut teuing kana ceuli. Ceuli kula meni asa nyiung-nyiung. Rubukeun lawan eta. Lawan teh Den Jari. Tapi eta tong nawati kana ceuli dieu nya. Meni asa katorekan. Wah, soraan kawas gitu mah. Ngarek kumaha Kang Dengenang atuh Ki Bajulan. Geus we kawasan teh. Woi, tubeh Kang Dengen kudu dituju nang itu. Anu keur adu hareupan harita geus teu merhatikeun atawa malire si Banteng Bulung. Masing-masing pada saya diri pikeun neluskeun tarungna.
Si Jari Sakti geus ngarti dua urang lawana hayang mungkas rumah kula tarung ku cara ngagunakeun jurus pamungkasna. Pikeun ngimbanganana geus taya dipilihan pikeun si Jari Sakti. Geus taya dipilihan kajabati kudu ngagunakeun jurus panutup pedang tanpa wujud. Darwata jeung Darwati sepasang pedang pasir batang mangsa ngagunakeun jurus pamungkas libas papas sakemaran dina ngawangun pasanganana jadi beda. Mun tadi mah ngabagi diri dina jarak anu rada anggang, sidengkeun harita mah jadi rapat heukeut. Darwati aya di belah kencaeun Darwata lanceuk sakemaranana. Leungeun katuhuna anu nyeklan pedang dicepengan ku leungeun kenca Darwata. Pedang Darwata jeung Darwati lempeng ka hareup. Dampa suku kenca masing-masing diangkat saeutik teu antal kana taneuh. Darwati neuteuf seukeut ka si Jari Sakti bari nyarita. Ayeuna urang pastikeun Jari Sakti. Kumaha pungkasanana ieu tarung? Kuring duaan sanajan andika boga kamampuan jurus pedang tanpa wujud. Tapi jurus pamungkas libas papas sakambaran bakal aya dina kaunggulan Jari Sakti. Bener Jari Sakti, maneh ulah kaluhung. Mun sakedeung deui bakal rubuh ngabebengkang maling lama. Geus malaya waktu jeung kasebetan deui pikeun maneh mulu ninggalkeun pakalangan Jari Sakti. Dina sikep percaya diri dibarengan ku waspada, si Jari Sakti nyarita. Kuring geus jaga diri. Pikeun ngayonan tindakan anu bakal dilakukeun ku Andika duaan dina waktu ayeuna. Mudah-mudahan caitan Andika duaan terjadi kenyataan. Kuring rubuh maring lemah nanakeun kuring kasoran erjajaten. Darwata ngagerakeun leungeun kencana anu nyepengan leungeun katu Darwati adi sakamaranana baitus nyarita ka si Jari Sakti. Urang pastikeun ieu tarung Jari Sakti. Kada jurus pamungkas libas papas sakamaran. Corelat cilung. Darwata jeung Darwati cerimna ngacorelat bareng majuna rajang. Sedengkeun si Jari Sakti muterkeun curug katuhuna sajajar jeung sirahna tanda ngagunakeun jurus panutup pedang tanpa wujud. Curug katuhuna ngageleter anu saterusna gulungan angin tina curug katuhuna anu diputerkeun jadi mulkeun sora anu ngahiung. Sora anu ngahiung beuki tambah tarik. Nembus kana kekendangan ceri jalma anu ngadengena. Si Banteng Wulung jeung Ki Baju Rawa katut anikanti geus pada arapaneun harita pada nungkupan sapasang cerina ku dampal leungeunna masing-masing. Sedengkeun Darwata jeung Darwati sapasang pedang pasir batang anu ngacoelat majuna rajang. Pada ngaranjug sora anu ngahiung beuki tambah tarik. Namus kana kekenang celina masing-masing. Duanana sanajan dina kahayaan kekenangan celina asal linu harita neruskeun panarajangna. Duanana padi tingkalayang teu napakana lemah. Si Jari Sakti ngacorat puncak bapak datangna panarajang ti dua urang lawana. Jorelat cilung kalayang. Kajadian saterusna samemeh panarajang sapasang pedang pasir batang tepi kana sasaran harita kulungan angin anu nimbulkeun sora ngahiung ngahantem kana pedang Darwata jeung Darwati. Balukarna ngagetkeun Darwata jeung Darwati. Pedang masing-masing nu aya dina ceklan leungeun katuhuna pada parotong jadi dua. Dihantam ku gulungan angin sameran jurus panutup pedang tanpa wujud. Wustang bertauk potongan pedang lagragan kana tanu. Tacan oge leungit kakagetna Darwata jeung Darwati harita si Jari Sakti nu masih keneh tacan napa kana lemah ngarobah jurusna. Teu ngagunakeun jurus panutupna tapi ngabagi panarajangna kadua urang lawana. Dua angin sameran pedang tanpa wujud anu silih susul harita nyamar kana puleungeun katu Darwata jeung Darwati.
anu kayaan duanana masih keneh ngemuka kaget. Kejadian geus henteu sampat ningkahan datangna angin sameran pedang tanpa wujud anu datangna rajang. Antukna puhu leungeun katuhu Darwata anu leuwih ti heula kabeunangan ku angin sameran pedang tanpa wujud. Geus sababa detik dituturkeun ku angin sameran pedang tanpa wujud anu keuna kana puhu leungeun katuhuna Darwati. Siut ser hush brak siut ser brak. Darwata jeung Darwati patembalan tinggal nahan ka nyeri. Duanana pada talurun napak kana lemah. Kalayang cirig cirig dari deug. Meh bareng harita Darwata jeung Darwati pada ting talig deug malunur ka tukang. Bari sumengir nahan ka nyeri. Puhu leungeun katuhuna pada tatu kabeunangan ku angin sameran pedang tanpa wujud. Langsung ngaluarkeun getih masihan kana leungeunna katuhuna masing-masing. Kalayang cering si Jari Sakti napak kana lemah. Bari marancukeun di tangtunganana masing-masing, harita Darwata jeung Darwati dampa leungeun kencana dipake nutup puhu leungeun katuhuna anu tatu getihan. Kejadian anu langsung kawilang cepet. Darwata jeung Darwati sapasang pedang pasir batang pada ngahuleng bari sumengir nahan ka nyeri. Duanana pada ngarahuh dina jero hatena. Bari pada merhatikeun pedangna masing-masing anu geus potong jadi dua bagian. Ningali si Jari Sakti aya dina kaunggulan. Si Banteng Mulung nyarita deui semua anu ngagero. Woi! Darwatian! Ngasuk garek kumaha sia, ngurang ajar. Ngayeuna rek kumaha sia maneh. Kolopok, gelabog. Si teu make ngidegoh. Pedangan maneh tuaan geus parotongan sia. Rangsakeun sia. Misi keneh walian teruskeun tarungna sia lawanna Kang Jangri. Kang Jangri gebrok. Ngasok maju teh sia, le hulang-hulang kitu. Lamunan misi keneh walian masa jangkar kehedan. Si belaku tak tungtung. Kang Jangri, ngentong dibere ngampunan Kang Jangri. Tong dibere ngampunan sama ngitung ngatut mah Kang. Darwata jeung Darwati sapasang pedang pasir batang. Geus pada ngarti kana kaayaan. Maranehna geus pada ngarti mun si Jari Sakti niat binasa ka maranehna duaan, angin sameran panarajang pedang tanpa wujud moal diarahkeun kana puhu leungeun katuh lawan. Bisa wae diarahkeun kana dada dua urang lawanna. Anu tangtuna oge bakal ngajadikeun maranehna duaan ajal binasa. Darwata bari ngahegat ngatu napasna jeung sumengir nahan ka nyeri. Ngomong lalaunan ka Darwati adi sakamaranana. Jurus pamungkas libat bapak sakamaran. Tetelah mampu diunggulan ku si Jari Sakti wati. Dina kayaan urang seperti kieu. Bamoalan bisa nuliskeun ieu tarung wati. Pedang urang geus parotong. Puhu leungeun katuhu geus tatu garatihan. Alah, urang kasoran ila jajateun ieu mah wati. Nya bener Kang Wata. Si Jari Sakti mun niat binasa ka urang mah. Bisa wae tadi panarajangna diarahkeun ka dadar urang, Kang. Artina si Jari Sakti memang teu boga niat binasa ka urang, Kang. Ngapa dia tuh? Mun kitu mah urang kudu gancang ini tinggalkeun ieu patempatan wati. Urang kudu sagancang nang ubaran ieu katuh. Ieu kajadian urang bejakeun ka Mbah Pasir Batang guru urang wati. Ayo latih urang ini wati aduh ngapa anjir. Darwati muserkeun paneteupna ka si Jari Sakti dina kayaan bari sumengir nahan ka nyeri jeung ngatureng hapan napasna harita tus nyarita. Andika memang hebat Jari Sakti.
kuring duaan rumah sakit titi pangarti oleh jajaten ku Andika Jali Sakti. Iya kejadian bakal jadi catatan. Pikeun kuring duaan Jali Sakti. Dina kesempatan sejen. Urang panggih deui. Hayu! Curelat, cung. Jirim Darwata jeung Darwati ting jorelat patututur pada ninggalkeun eta patempatan. Orang tinggalkeun heula kaayaan di dusun Panembong. Caturkeun harita si Rawing jeung Aceng Jeprut anu keur lumampah reka Banjarwulung. Waktu ngambah ka Pilemuran anu jarakna geus deukeut ka daerah Banjarwulung. Harita si Rawing jeung Aceng Jeprut anu keur lalempang pasaran jeung wanoja anu keur lumpat teu serikna ti Tatarajong bari sakapeung ngalieu ka tukang. Siga aya anu ngudag tanpa dihaja eta wanoja teh nubruk ka si Rawing anu keur lempang. Puguh we si Rawing harita jadi ngeureunkeun lengkahna. Si wanoja anu keur lumpat bari ngahegak mundur ka tukang. Neuteup ka si Rawing terus nyarita. Punten Kang, punten. Abdi teh ningali aya akang. Bakat ku sieun. Abdi diudag-udag. Anu bade dibawa secara paksa, Kang. Tenang heula Nyai. Puguh akang oge kaget ye deh. Teu puguh ditubur ku si Nyai. Bari akang kerjang lempang. Aduh, ya wae ya. Nah, sakitu anu ngudag-udag ka Nyai teh. Abdi dipaksa. Rek dibawa ke Banjarwulung, Kang. Abdi tadi keur aya di kebon. Dipegat ku eta lalaki anu nulah jamhur. Urang Banjarwulung, Kang. Keukeuh mamaksa abdi kudu ngiring ka Banjarwulung, Kang. Punten, Kang. Abdi bade teras lumpat deui bilih kasusul ku manehna, Kang. Si wanoja geus rek ini teh lumpa. Tapi anu keur ngudagna kaburu datang. Si Rawing geus surti lalaki ngora anu keur lumpat teh pasina oge anu keur ngugudag eta wanoja. Halah, Nyai sok ayeuna mah cicing. Sok cicing ditukangin akang Nyai. Teu kudu lumpat deui Nyi. Apana mun lumpat oge anggar we bakal terus diudag. Keun ku akang ditanyakeun naon karep pamaksudna eta jalma anu ngaran Jamhur teh Nyai. Kade hati-hati, Kang. Eta Jamhur teh cek pengakuanna mah menang parentah ti Raden Suteja Perkasa anu ngawasa di daerah Banjarwulung, Kang. Nya sok Nyai geus cicing we ditukangin akang. Apa dan kabenaran pisan keur akang mah teh. Sabab bubuh akang ge ka Banjarwulung gitu Nyai. Lalaki ngora anu ngudag si wanoja anu lah Jamhur teh jadi ngeureunkeun lumpatna. Waktu ningali si wanoja nangtung ditukangan si Rawing anu ngareleng jeung Aceng Jeprut. Bari ngahegat atuh napasna Jamhur ngabagikeun paneuteup ka si Rawing jeung Aceng Jeprut terus carita. Ilinya duaan. Teu kudu ngahalangan. Nyi sih anu keur diudag-udag. Bisi hayang nyaho kuring si Jamhur ti Banjarwulung ya. Datang ke lemur menang perintah langsung ti Raden Suteja Perkasa. Penguasa daerah Banjarwulung. Jadi tong pipirun kana urusan, Aduh, nya teuing. Leutik penek kahegak. Aduh, ampun. Alah, atur heula napasna Entong bajeng kahegak kitu ngomongna tulur. Nyari kuring mah pasti bakal pipilueun kana ieu urusan. Sabab ieu Nyi Umsih rek dibawa secara paksa. Anu matak lumpat oge apanan sieun. Jeung embungeun dibawa ieu Nyi Umsih teh. Jadi ulah maksa anu embung lur Terserang mun merasa di lalaki didinya wanita tong kawewe lur. Rek naon alasan oge. Beneran tindakan anu salah. Rek membawa secara paksa mah bener tuh. Ya sudah didinya mending kene pulang saja ke Banjarwulung. Bener tuh.
Terus terang ini ternyata pisan tinya aya kawannya gawewe. Jamhur puguh tanyahawan ka si Rawing. Ngadenge caritaan si Rawing jeung Aceng Jeprut anu rek ngabela Nyi Umsi wanoja anu keur diudagna. Langsung jadi kahudang amarahna. Jadi maksudnya duaan teh rek ngabela Nyi Umsi. Acannya usaha si Jamhur sebenarnya kudu dikanyohankeun ku dinya duaan Raden Suteja Perkasa teh anu ngagantikeun Kibut Ireng ngawasa daerah Banjarwulung. Jadi mun di dinya ngahalang kana karepa maksudan kuring eta hartina sarua jeung ngajak ribut ka si Jamhur. Alah Jamhur apa dari kuring malin hayang ribut atuhur. Ngan kuring memang sakuduna nulungan jeung ngabela kanu lemah. Jeung nade kudu jelas heula menang parentah naon sabenerna ti Raden Suteja Perkasa teh Lur. Apa nen kudu jelaskeun heula atuhur. Mane sah sebenarnya. Wani kurang ajar sah sebenarnya mane. Teu penting ngaran mah Lur. Apa nan mending keneh dijelaskeun heula naon parentahna Raden Suteja Perkasa. Wangna ayeuna jaya rek mawa secara paksa Nyi Umsi. Apa nan kudu puguh heula eta teh hul. Bisi mane hayang nyaho. Raden Suteja Perkasa merepantah ka kuring kudu mawa wanoja anu boga rupa. Anu aya di lembur. Keur ngaulaan Saraswati pamajikanna si Rawing. Anu ayeuna jadi tawanan di Banjarwulung. Jadi mun maneh pipireun kana urusan wayahna waktosna seueur.